Anaking jimat awaking hidup kudu reueus kana hirup uripna ngajadi diri sorangan. Jalanan hirup ku anjeun ku handap asor ka papada jalma. Jaga riksa ku anjeun tata titi duduga prayoga cologog jeung sajabana. Anjeun ulah nyatur tanpa bukur, tembongkeun ku anjeun jati diri ku pagawean anjeun. Kudu teuneng ludeung panceg kana pamadegan, pomak dina bener mah ulah nyapek jawer nyandar jangjang. Salawasna kudu eling ka Gusti nu merbang alam,